Nah, kali kolor dah. Kalau tadinya kalian jadi rancang. Kanu jorang wae ngomong cing atau tong ngomong jorang harap pemdak klitik ya. Mana udah klitik teh? Iya harap pemdak. Mang Nurdin nge WhatsApp. Seru euy. Panjang teh mah sik sabet kana eta. Dah kuno. Diam ya. Ngacung. Siap, mantap. Mang atur ngapungkeur ra kadenya, Mang. Sok rupa-rupa wae. Ulah, ulah. Tang ngacung. Ulah. Lah mah datang malayan ka dieu ge. Wah, rek ngati riweuh wae biasa. Sambat teh tulang layangan kamerana. Aing ge sambat. Jangan dong. Orang mau jujur weh. Asli nak? Elehan. Asli ini. Poin seberapa? 18. Eleh hiji. 18-0. Mantap jiwa, Bos. Garut tadi melehoy angin-angin. Tinggal santuy mah mangheri atuh. Santuy pisan. Tapa ngapungkeuna, tapa lelehna. Tapa ngapungkeun tapa lelehna. Oh, berarti nyobek koropak. Hampang bawain ke Bandung teh. Dapat satu ekor, dua hilang. Di kasar bodoh. Mas dendam euy. Harus ngadu akena eh. Nyerah wae. Oh iya, Pan, mana, Pan? Oh, kayak itu. Ah, juga
Berapa bolanya? Aduh. Ah, ini.